ada caling. Tapi caling? Lain manis, siapa yang mulai lajo caling mah? Nggak ada robas satu siapa? Naon? Nggak ada robas. Saha? Siya, eh. Pak, kita. Bapak, Dedi. Eh. Udah tahurah tuh, Si Dedi, Si Dedi mah ya? Ngomong naon jikene? Jadi sia gitu. Ngomong naon? Sia. Aduh, ngomong naon jikene? Sia. Ngomong naon? Sia. Saha? Si Dedi. Saha? Sia. Saha? Dedi. Alus. Coba terdegaplok aing nih. Nah, apa yang kita alus? Lamun pamimpin rombongan, jadi mah pamimpin rombongan kan? Oh. Lamun pamimpin rombongan ngesku rombongan anak disebut sia jengsi, tandaning maneh jeng kaulate satara. Oh, satara. Satat, saamparan, sajajaran, sarua. Berarti aing berhasil ngagedekeun maneh. Aing teh atuh. Pasar budak angon. Memang budak angon, ari pamimpin teh budak angon. Ngangon masyarakat na kadang diareup, kadang ditukang, gumantung rakyatna. Lamun rakyatna geus jagjag ditukang cicingna, tinggal nuturkeun ka hayang rakyatna ditukang. Lamun rakyatna gempor keneh diareup, lamun rakyatna geus teu bisa dituntun dipangku, eta pamimpin disebutna pamangku. Bang, weh. Weh, tengomong aduh selak. Ain si Dedi.